Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Onci Al Ghazali, masih di Bang Ray Channel. Dan kali ini saya akan mengumumkan untuk teman-teman semua supaya terus pantengin channel kami, Bang Ray. Di sini saya akan membagikan giveaway berupa handphone Oppo A54 ya. Giveaway-nya akan diundi nanti setelah komentar terbanyak ya, nanti ya, di salah satu video dari kami, mungkin yang terbaru mungkin ya. Jadi untuk teman-teman semua, tolong aktifkan notifikasi lonceng dan juga subscribe-nya ya, biar siapa tahu nanti dapat kebagian HP Oppo A54. Oke. Sakit gitu ieu nya, silaturahmi yang ojek lah dah dia dah sugan. Kiri ya, kiri, kembali kiri. Ya. Lamun kiri berarti orangnya jangan adanya. Kiri kiri kakak tuh. Aduh. Tundun. Aduh, ya. Kamu. Di lebet, loba, di lebet. Entah di dieu tiis, ieu mah barang. Dulu ah, dulu. Ini barang tiis dulu. Tas kos saha wae. Sok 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 yuk. Ya bang indungna mah da di sawah keneh. Di sawah keneh. Gini inget. Ini gerak. Oh, ada bapak ya cai-cai lah. Udah, ngariwangkeun teuing. Ieu raos ya. Eh, naon ya? Ah, silaturahmi we kuring mah. Ya, syukur atuh. Lain kieu Bapak, kuring teh ka dieu nya nomor hiji mah silaturahmi we da geus lila teu panggih. Iya, benar, benar. Heeh, syukur, syukur. Nah, nu kadua-duana nyaritakeun budak sok ulan ulin ka dieu cenah ke kaparawan meureun di dieu. Ya nu mana budak bapak si Ujang teh karah? Eta si Marcel. Buru, si Ujang Marcel. Heeh. Eta budak sugan lain budak urang. Kapan eta teh bungsu? Astagfirullah, itu apalnya? La ilaha illallah. Nya, budak masuk ulin ka dieu, pedah heuh nya kitu lah da. Ngan kasebutna mungkul di dieu oge nu arulin oge da can aya nu benar-benar. Budak teh heuh. Meni narojol we teh maksa cenah yang ka si Neng Siti. Aduh da kumaha kalau mah cenah ci atuh ku bapang dongengkeun cenah kitu. Jadi kieu jangan. Oh, gitu ayo ulin-ulin mah karek aya. Loba malahan mah. Padahal gitu kan malah dug samak hungkul. Oh ya syukur ayeuna kitu aya kitu mah heuh. Silaturahmi mah ku bapak tadi tampi gitu di dieu nya. Anu kahiji nama eta urang teh gitu. Meureun anu kaduana heuh meureun di dieu mah nu Ujang Marcel teh boga paniaga teh kahiji deui. Tah kitu meureunan intina mah kumaha lamun kitu tah kuring mah cenah kumaha di dieu wae sakeluarga narima gitu. Oh, dari kolot mah anu bisa ngadungakeun. Nya meureun aya masalah eta mah barudak carintaeun nya. Oh, nya karepna teuing ai kolot mah. Tah kitu. Nanaon oge Nya urang teh Nu pokok kahijina barudak nu kudu pada-pada cinta heula. Ke heula da ka dieu teh nu ulin eta kuring mah nya. Aya si Ujang Yusuf, Ujang Marcel, cenah teu apal kararupana teh nu mana budak teh aya nu jangkung lah gitu. Jangkung budak kuring mah. Oh, bae mirip pisan mas bapana mana gitu. Bukan kuring. Meunang nyetak meunang ge. Betul. Oreng ya. Ini dai daunana dudul ya, deka raja daya tamu. Daunana bisa ya, ya kok CCTV nya ka mana tuh ya? Cium kan heula budak. Sede. Rungkat lah. Bawa urut nah kana naon ka dieu? Tiwetan. Kuring teh ojek. Kana ojek? Ojek jadi kenapa? Tadi deh dikiri-kiri tak budak kok yang cenah cicing wae. Ya kan saya. Ka kiri mah ka dieu cenah. Ai kuring mah kiri teh cenah eureun. Oh, bodoh. Eta si ieu si Saiful. Nya budak eta mah rada kitu deui. Apalna ya kiri teh kiri teh eureun. Leuh. Syukur aya kolot mah bunga. Ayeuna mun teh mah si bapak teh wetan. Heuh gitu budak aya pamaksudan. Da heuh ngan ukur kitu ada budak di dieu teh belengongkeun sabenarna mah. Kadang meureun nu penting mah carintaeun lah aya kolot mah sakitu. Ya, da nu penting mah niat hade kitu. Nya atuh. Kieu kuring teh heuh da teu boga di gede mah yang ngaranna ge ciri kuring teh meureun tah ayeuna teh sakieu boga nu kieu kuring mah gede mah henteu kitu ulah tingali gedena nya. Ieu mah minangka kaingetna meureun sisi Marcel jeung si Siti gitu. Nya naon ieu jerora? Nyai munding mah lain ngan ieu teh meureunan. Mun munding teh mah ieu teh tambangna meureun kitu. Nya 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 nya. Ieu da meureun di dieu mah jang panjang cangka si Siti gitu. Tah kitu. Oh, syukur si Siti daun oh ya. Oh, ya pada mising kolot wae da ieu geus barugu meureun saling cinta. Nya nya udah kitu mah kan ieu berguna untuk apa ieu? Tah ieu teh ieu minangkana mah handphone gitu. Oh nya. Maka dari itu duk teman-teman semua pakai handphone. Jangan tinuan. Gitu atuh. Oh. Ya iya handphone. Handphone. Iya, Oppo. Oppo. Iya. Oh, jadi itu handphone teh berguna untuk telepon telepon. Jadi maka dari itu buat teman-teman semua tentunya ya yang baru gabung ke channelnya Bang Re, jangan lupa aktifkan lonceng notifikasi nah, supaya mendapatkan apa itu namanya giveaway. Giveaway. Oh, oke, buat giveaway ya oke. Gimana Bapak? Aku siapa si Bapak lah giveaway lah. Buat teman-teman sadayana tah giveaway nu kieu ya. Aktifkan loncengnya jangan lupa. Dan juga komentar sebanyak-banyaknya. Nah, engke menang undian. Tah. Kuring. Handphone, handphone tah ieu yo nya jadi Royal. Jangan ketinggalan ya. Jadi komen sebanyak-banyaknya, lonceng tong hilap gitu ya pokoknya. Nah, nanti kita ngaranna hadiah dan giveaway gitu kan ya. Nah, buat teman-teman pantengin terus channelnya, makanya dari itu ini handphone berguna untuk telepon telepon gitu kan. Jangan lupa diisi.